halaman 25. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kelima dari atas. Setelah yajidul ma'a aukana yadurruhu. Halaman 25. Di sebelah kiri atas, sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, aukana yadurruhu. Bismillahirrahmanirrahim. Waman ari jeung sisa jalma hiji dua tilu opat opat atunya ka opat tiluhurnya tos izalatun najis waman lam yajid. Nah eta waman lam yajid. Waman sengar sing sajalma lam yajid anu temenakan si jalma almaa kana cai au kana atawa kabuktosan yaturuhu ngamadaratkeun ka si jalma naon almau cai tayamama mangka tayamum si jalma ba'da duhulil waqti saparantosna lebet waktu wa zawalun najasati sareng saparantosna ngahilangkeun najis wa ma'rifatul qiblati sareng saparantosna nganyahokeun kiblat. Kunaon tayamum teh biturabin kutana khalisin anu wungkul ya, anu murni tahurin anu suci lahu anu tetep dina eta turab naon gubarun kebul. Kana naon cenah tayamumna teh pil wajhi dina beungeutna si jalma wajadaini sareng dua pananganna si jalma yurattibu anu nartibkeun si jalma huma kana wajhu sareng yaden bidorbatayni kedua tetelan usapan biniat istibahati pardi sholati kalawan niat ngameunangkeun kaparduan salat ma'anak li sarta mindahkeun taneuh wa masu awalil judhi masalul wajhi sareng mimiti ngusap beungeutna si jalma. Ieu urang ulangi deui penjelasan dina Fathul Muin. Sebetulnya mah yang di Fathul Muin itu sudah lengkap luar biasa ya. Ieu mah hanya sekedar khulasoh hanya sekedar ringkasan-ringkasanana ya. Tapi mudah-mudahan areremut keneh dina Fathul Muin atau dijelaskeun dina Sapinah terus dijelaskeun bahkan dipraktekeunnya dina Sapinah mah nyana kotak ajaib eta anu sina tanu unggul. Nah, eta teh saking kurang kudu apikna tayamum kieu nya. Prinsipna Islam itu adalah agama yang mudah. Ya. Agama anu enteng, ngan ulah dianggap enteng. Gitu nya. Agama yang mudah tapi jangan ngamu mudah itu nah, jangan ngamu mudah teh nya. Ulah nganggap remeh lah gitu Pak, bener Pak. Ah ya bener dia mah teh resep ya. Ulah nganggap remeh gitu nya. Ya. Enteng gampang tapi ulah nganggap remeh. Ya. Sebab kieu mungkin ya, mendengar bahwa pengganti wudhu itu adalah tayamum, pengganti mandi itu adalah tayamum. Ayo tayamum sangeunahna teu make ilmu. Nah, ieu urang nu ngararaos kita semua yang ngaji kudu dibedah ilmuna tayamum, ya. Nah, kapan tayamum boleh dilakukan? Tayamum itu bisa dijadikan sebagai pengganti mandi secara keseluruhan, bisa dijadikan sebagai pengganti wudhu secara keseluruhan, atau sebagai pengganti anggota badan yang tidak bisa dibasuh dengan air. Ya. Nah ini ketika tayamum dijadikan sebagai pengganti anggota badan yang tidak bisa dibasuh dengan air, ya, dina tayamum pengganti mandi lebih mudah dibanding dengan tayamum pengganti wudhu. Sebab anggota wudhu aya 4, anggota mandi mah aya hiji. Dina anggota wudhu, bukan rukun wudhu mah ya genepnya. Anggota wudhu 4 kena ku kaidah tertib. Ya.
Jadi tayamum nage kudu dilakukan sesuai dengan tertiban wudu. Gambaran aku make ya. Nah, kapan kita boleh tayamum? Tayamum boleh kita lakukan apabila kita tidak mendapatkan air. Itu yang pertama. Yang kedua, tayamum boleh dilakukan apabila airnya ada. Tapi kita tidak boleh, menurut dokter, tidak boleh mempergunakan air. Sebab kalau air itu digunakan bisa menyebabkan tambahnya menderita anggota tubuh kita yang terkena air, gitu ya. Jadi bukan hanya karena tidak ada air saja kita boleh tayamum, airnya ada tapi kita dilarang untuk menggunakan tayamum, maka ulah atau dipaksakan kudu wudu, kudu mandi segala rupa tayamum we gitunya. Kalau adanya air itu ya bisa membahayakan kita. Atau air ada tapi musyabbah li syurab. Air itu hanya ada dipergunakan, air itu dicawiskan, dipersiapkan hanya untuk minum. Ya, kayak sagalon diharap tuh ya. Yang minum eta mapan cai saat. Pasolihin teh pengangguran, cai culang cileng teh inget CCTV, wudu we. Nya make cai galon. Ya, eta musyabbah li syurab ya. Yang air itu yang air itu oleh DKM itu atau oleh orang yang wakaf itu dihususkan untuk minum, maka haram mempergunakan air itu dipergunakan untuk wudu. Jadi tayamum we favorit gitu nya. Lakukanlah tayamum ya. Nah, tayamum boleh dilakukan setelahnya masuk waktu. Mun urang rek salat fardu. Ya. Tapi kalau tayamum nanti karena mau baca Quran, tayamumnya itu karena ingin melakukan aktivitas-aktivitas lain yang bukan sholat fardu, ya, maka silahkan di mana kita memerlukan tayamum tersebut, ya, kita boleh tayamum. Yang jadi kunci permasalahan, ya, tayamum tidak menghilangkan hadas. Maka niat tayamum ulah nawaitu tayamum li rafil hadasil asgori atau li rafil hadasil akbari ulah. Tapi nawaitu tayamum listibahati fardhi shalah. Teu meunang di kieu hukul nawaitu tayamum lillahi taala teu meunang. Mending kana kieu nawaitu istibahati fardhi shalah mending kana kitu daripada nawaitu tayamum hukul. Tapi lamun dirangkaikan nawaitu tayamum listibahati fardhi shalah lillahi taala. Niat aku melakukan tayamum agar diperbolehkan melakukan sholat karena Allah. Sabab tayamum bersuci karena durodat, bukan bersuci karena pilihan. Beda jeung istinja ku hajar. Istinja ku hajar, istinja ku batu mah pilihan. Aya cai loba, aya batu, ya. Urang mah ku batu we tujuh ayeuna cebokna pek bae eta mah pilihan. Tapi lamun tayamum ibadah bersuci yang dilakukan dalam rangka darurat. Artinya misalkan begini, pas mau sholat duhur, cai tayamum, ya. Pas sholat asar, sama sekali aya cai tayamum. Ieu gambaran dia jam 10 geus junub ya. Jam 10 teh jam 10 siang teh kameraran teu gawe nya suamina, istrina oge aya dieu mah. Ya. Bercocok tanam lah suami istri teh. Nah, rek salat duhur cenah cai. Ya. Tayamum we. Ya, nah waktu tayamum listibahati fardhi shalah. Nah, lamun urang tayamum rek salat fardu, maka boleh kita mempergunakan tayamum itu untuk kegiatan-kegiatan yang berada di level bawahnya. Jadi boleh dengan sholat sunatnya. Wah, ini sholat sunat ngaji Quran boleh dengan ngaji Qurannya. Maaf. Beres sholat ka imah, keur maklum keur naon teh, keur berliburan teh, ningali istri deui, hayang nambah deui. Maka istrina kudu niat tayamumna teh hanya untuk itu saja. Tadi lamun tadi dia juga sudah wudu sudah tayamum untuk sholat zuhur ya. Maka kalau dia mau melayani suami
kudu tayamum deui. Ya. Jadi nawaitu tayamum lil imkani zauji. Niat aku tayamum ya karena ingin mempersembahkan ya diperbolehkannya istri diperbolehkannya suamiku menggauliku. Ya. Nah, suaminya ya cukup ku tayamum tadi. Ya, sabab sholat fardu, sunat, kadang sholat ya. Nah, ini mau melakukan hubungan suami istri dengan istrinya, ya, langsung gitu kan ada istri nama, wayahna geus tayamum hiji tadi, wudu, rek sholat duhur, setelah sholat duhur, ya, mau melayani suami harus tayamum lagi, tayamum imkanus zawaj, gitu ya, karena untuk memperbolehkan kepada suami, sebab tayamum berlakunya hanya untuk satu-satu. Rek sholat isya masih kena can aya cai tayamum deui we setengah opat rek subuh aya cai adus deui tak kudu adus eta apa tadi can geus dohor geus naon geus can leungit hadas nama hadas kita masih punya hadas besar ya karena tayamum itu hanya untuk istibahah saja. Lamun dina keterangan kependudukan mah naon surat keterangan domisili pengen tanya PRT mana PRT? PRT mana? Oh PRT. Surat keterangan domisilinya. Surat keterangan domisili kan berlakunya hanya sewaktu-waktu ya. Bedanya KTP. KTP mah pan orang bisa berlaku sampai 5 tahun. Gitu. Domisili mah hanya keterangan saat itu saja. Jadi namanya juga istibahah, hanya untuk memperbolehkan melakukan perbuatan itu. Gitu ya. Kade ya. Geus beres gering geus nanaon ya. Geus boleh mempergunakan air boga rasa geus leungit we hadasna henteu mandi wajib kudu mandi wajib bari geus beres mah ya ari geus beres hadasna mah ya kunaon tayamum teh nah awas sebentar ya setelahnya masuk waktu menghilangkan najis kalau ada najis di tubuh kita hilangkan dulu najisnya kemudian dituro menghadap ke kiblat tayamum kudu nyadep ka kiblat kan deh ya kecuali dalam dina perjalanan orang anggapnya kiblat anu di hadapan kurang kiblat ya tunggu dulu kecuali dalam dina turun heula mah pastikan arah kiblat lainna mah gampang sebentar turun heula ge teu naon aya ieu pan kitu kan heula bolak-balik kiblat itu gampang da gampang ayeuna mah jadi ayana alat-alat teknologi yang canggih teh kita pergunakan untuk menyempurnakan ibadah kita ulah sangeunahna gitu nya eta mah teu ngari ripuh urang we males eta mah katanya sudah diketahui kiblatna biturabin khalisin cek dina sulam taufik biturabin khalisin cek dina Al-Qur'an fatayamamu so'aida thayyiba kudu ku taneuh anu alus ya, lahu bubarun anu aya kebulan ya matak sim kuring mah can pati ngizinan tayamum karena tembok, tayamum karena jok mobil, tayamum karena jok kapak pesawat terbang, gitu ya. Kalau kita melihat surah-surah bahwa dina kitab Safinah, Sulam, Fathul Mu'in, kemudian dina Al-Qur'an patayamum so'idan toiba, sok sanajan sok aya anu berpendapat kieu al aslu qawiyun asal mah kuat cenah. Jadi lamun karena tembok pan tembok kok kita dina abannya bahan-bahan taneuh, gitunya. Bisa wae can dipergunakan tembokna bahkan diyakini dina tembok teh bulan ya. Kemudian dina nanti dina jok oke pan jok teh asalna tina naon tina jarami gitu nya jarami ge pan tina taneuh asalna ya al aslu qawiyun untuk tong jauh-jauh teuing lamun al aslu qawiyun lamun urang tembok kana pingping we ieu leuwih gampang pan pingping urang jelema tina taneuh asalna ya heureuina itu heureuina santri ka baheula dikobong ngos tukang cenah mun aslu kawin mah tayamumna kana pingping we gitu nya lamun kanu balik umroh ya kan ngahibur balik umroh atuh lamun bisa kana pingping mah hayang tayamum aya bujur pramugari kana bujur pramugari nya pangbeengnya lamun al aslu kawiyun gitu nya nah tapi kan teu bisa gitu ya jadi kudu biturabin khalisin ya. Udah tayamum sholat kayak ngaji kan kudu tayamum itu kudu
Nah, saat ngaji, cai ngosok. Lepaskan kurang mandi ke. Saat ngaji cai ngosok sodaqallahu adim enggeus. Ya, teu kudu susah-susah. Sodaqallahu adim we. Apa kita kejawae? Saepkeun kana waqaf tam. Ulah waqaf iddirari. Ya kan deh, kayak Ustaz Soleh dibahas waqaf iddirari, aya waqaf intidhari, ikhtibari, ada ikhtiyari. Ikhtiyari aya tam, aya kafi, aya hasan, jadi ini ilang deui ya. Tam, kafi, sareng hasan. Jadi ya opat ya. Nah, dina tam anu ikhtiyari karep urang sorangan. Tam ikhtiyari jadi mamnu ya. Tam ikhtiyari tam teh urang liren dina anu aya tanda waqaf, tanda waqafna mim atanapi to, tapi ayeuna mah to teh geus digantinya. Dina jemaah dina Indonesia mah jadi kolanya ya. Nah, to atanapi kola mim to atanapi kola tata dina waqaf tam tadi dinya mah mangga tahliren urang didinya. Nah, soda teu kudu dina akhir ayat teu kudu sabab lamun dina waqaf tam mah berarti geus sampurna bacaan, geus sampurna kalimat gitu nya. Tuh nepikeun kana naon dipoho deui we. Oke. Sodaqallahu adim. Tah, biturabin holisin tahurin. Taneuhna teh anu wungkul, taneuh murni taneuh. Ya. Tahurin anu suci. Jadi henteu dina cai wungkul ayana cai suci mensucikan taneuh ge ya taneuh suci mensucikan. Tapi kade lamun aya cai suci mensucikan, taneuh mensucikan ge kan kamaripan aya cai kakopian, cai kopi, taneuh kakopian jadi taneuh kopi henteu eta mah nya dina pelebah taneuh mah. Nah, aya mustamal teh aya. Ari cai anu mustamal mah cai yang habis pakai yang sudah keluar dari anggota badan di wudu ya. Ngacelak tah anu geus kecelakna eta geus jadi mustamal anu geus kecelakna. Tapi lamun tayamum mah dina taneuh mah ya. Anu di dia masih belum mustamal. Diangkat urang teh geus nepi kana beungeut. Ya. Masih kan dina beungeut can urang geus mustamal. Masih kan dina beungeut. Ya. Ngeprukeun kita naon sebenarnya di dia, tapi untuk hati-hatian di dia lah atau kanggeun gitu nya. Tapi di dia kita naon sabab masuk anu masih kan di dia mustamal, tapi lamun geus ka dieu tah eta geus mustamal. Walaupun belum jatuh cai mah pan geus jatuh eta geus mustamal. Tah bedana mustamal dina cai sareng dina taneuh eta diantarana. Di samping itu lamun kamari geuning dina Fathul Muin, lamun aya cai 50 ember atau 100 ember kabehanana cai mustamal. Dihijikeun kana hiji tempat 100 ember teh memenuhi 2 kulah, maka eta cai mustamal jadi cai suci. Kita yang pakai teh. Masih ingat? Nah, tapi lamun taneuh mustamal dikumpulkeun. Jadi gunung segede gunung gede misalkan. Ya. Jadi 7 ekor eta taneuh anu mustamal dihijikeun teu bisa jadi taneuh suci. Angger mustamal. Gitu. Kumaha lamun taneuh mutanajis? Taneuh mutanajis mah misalkan dia lamun di lemur mah, di lemur abi terutamanya lamun panen teh hiji waktu henteu digemuk teh dipupuk teh henteu pupuk Korea wungkul. Ada kalanya pakai pupuk kandang. Nah, taneuh sawah anu make pupuk kandang maka taneuh eta jadi taneuh mutanajis. Kumaha tah lamun kitu? Lamun taneuhna pagalo jeung najis anu teu bisa dipisahkeun antara taneuh jeung najis tong dipake. Tapi lamun sakira-kira bisa dipisahkeun antara taneuh jeung najis, bersihkeun heula we najisna ya. Tapi tong langsung dipake wudu, tong langsung dipake tayamum, garingkeun heula ya. Geus garing kadarak dipake tayamum gitu ya. Nah, ayeuna urang praktekkeun hiji-hiji sanajan geus dipraktekkeun. Ya. Tayamum teh apakah itu tayamum pengganti wudu? Apakah itu tayamum pengganti mandi atau tayamum pengganti anggota tubuh yang tidak bisa disentuh air? Carana kedua. Ya. Muka dan kedua tangan. Ya.
tartibna kieu. Nawaitu tayammuma, nah tepuk. Nawaitu tayammuma lamun wudu mah nawaitul wudu ati di dieu. Ari nawait niat tayammuma niatnya itu indanak kitu rob, minanarika minah gentana. Tapi niat kudu terus manteng. Pas nepi ka dieu kudu masih kali niat. Pas di dieu aya mah naon eta? Keur tayammum euy. Nah, kaputus deui pan niatna berarti putus ti dieu we. Nah, lain itu tayammum malis dibahati fardhu salat. Ya, keur lamun kitu mah keur ibadah mah aya nu aya nu ngajakan ngobrol cicing heula we, ulah ka ditamu ulah ka ditemalan. Itu cek carekan si aing teh nyaho keur tayammum. Nah, itu tayammum malis dibahati fardhu salat terus nah itu tayammum seperti Allah lillahi taala. Nah, awas ieu di-actionkeun teh nya ieu mah gampang. Tangan dibelah dua. Ya. Yang ini buat atasnya dulu tuh. Putarkan ke sini, ini ke siniin. Atau mau dari sini juga mah enggak, ya. Tapi ini dipakai. Tak iya. Intinya sebelum kita sempurna jangan dulu lepas di tangan. Lamun lepas harus ngambil lagi tangan yang baru. Ya. Oke, ini yang lebih mudah katanya ini. Ini dulu sini. Ya. Nah, sudah yakin kan usap semua karena kepaskeun. Lamun can kitu kono we. Enggak putus. Jangan putus dari muka. Ah saya kalewat gitu kan we. Ya. Itu. Ya. Selesai. Ya. Toko dunia deui cukup nama itu tadi. Kalau tadi tangan dibelah dua, sekarang tangan dipotong dua. Ya. Nah, yang belahan ini untuk punggung tangan. Nah, tarik, awas ini jangan disentuh. Ya, tarik, ya. Sampai sini, balikin tangannya. Nah, awas jempol jangan diganggu gugat. Tarik, ya. Jangan putus. Ya. Yang ini kan belum ini lagi kan. Potong dua lagi. Tarik, ya. Sampai sini balikin lagi. Nah, selesai. Beres tayammum kita. Ya. Ini sama kan. Mau sholat, mau menghadap atas besar, tetap niat nawaitu tayammum di status. Lamun hayang rek sholat. Lamun rek sholat. Lamun mandi besar. Ya, sama kan orang mandi besar teh ngarep bisa naon? Ngarep bisa sholat. Tetap nawaitu tayammum malis dibahati pas sholat. Iya. Nah, lamun kumaha ieu mah da sholatna jauh ene. Tapi orang teges kitu tadi tah jeung salaki pamajikan anak ieu mah. Tapi salaki hayang deui teh mah nawaitu tayammum litamkini zauji. Niat aku tayammum untuk memperbolehkan suami menggauliku lagi gitu ya. Sabab lamun kalau habis jima mah enggak pas sebetulnya ya. Ini mah habis sehat nih. Kalau habis jima di jima ini tambah tayammum teh yang naon sebetulnya mah. Maaf tadi diulangi lagi penjelasan. Geus di jima deui, henteu tayammum itu naon. Ya, ieu mah geus head misalkeun ya. Sudah head ya, mau jima dengan suami ya, maka istrinya niatnya itu nawaitu tayammum atau niat aku tayammum untuk memperbolehkan suami menggauliku gitu ya. Karena itu hanya istibah saja, hanya permohonan izin untuk melakukan kegiatan tersebut padahal masih belum menghilangkan hadas. Dan itu boleh gitu. Tapi pas ngocor cai wayahna tadi ya, kudu mandi heula ya. Nah, yang harus perlu diperhatikan, tayammum pengganti anggota tubuh yang tidak bisa terkena air. Ari urang masuk ieu anu teu beunangkakeun air kang saeuna teh usahakeun disampaikeun ka di turuban ku eta teh digagandong nih ya. Anu ieu teh pan kudu di perubahan anu siga pake tembok teh geuning. Ya, kemarin ada saya kayak gitu ya. Mundur ke mobil terus dipajukeun deui salah kuduna ngerem ieu ngagas ya. Jadi kena garasina. Nah, ini sampai kena potong Pak di halangan hari ieu mah aya keneh. Pan urang masuk kitu nya.
tayamum kabehanana. Padahal ini kudu tayamum li sahibil jabiro. Tayamum keur jelema anu disorban. Non perban. Tayamum keur jelema anu make perban. Itu teh perban dianggap. Nah tayamumna kumaha? Wudu heula. Wudu nawaitul wudu atau hadasil asgari fardalillahi ta'ala lamma baina wajhu mata wajhu wujud wajhu. Sudah ini bos tangan ya. Tangan ieu heula ieu heula. Beres tangan eta ulah awak dituluykeun kana naon disetak pokok di situ. Tangan terus usap rambut ya, usap sirah ya. Jangan terus usap sirah karena ada tertib ya. Tayamum heula. Ya bersihan heula, garingkeun heula, bisi lamokot ya. Nah, geus tayamum. Ya. Tayamumna kawas tadi. Nah, waktu tayamum ya libat di a'dha'il. Iya itulah. Niat aku tayamum sebagai pengganti anggota tubuh yang tidak bisa dibasuh. Nah, kita gitunya, niat aku bertayamum sebagai pengganti wudu anggota tubuh yang tidak bisa dibasuh. Nah, niat tayamum ya ka dieu heula, ieu berarti bisa sakieu we. Tayamumna ya, ieu mah sampurnakeun. Nah, kumaha ieu? Anu dieu caian ratakeun ku cai. Tapi entong cai anu matak ngabahayakeun. Ukul di lape unggul. Ya, dia kitukeun heula caina, nah kocok-kocok unggul saeutik, nah kitukeun. Beres eta, lanjutkeun. Setelah tangan apa? Usap kepala, kemudian ke telinga, kemudian ke kaki. Nah, kumaha lamunnya tangannya kaki? Ingat, satu anggota tubuh satu tayamum. Sukuna leungeunna nu katuhu, sukuna nu kenca. Ya, geus kitu tayamum tadi ye, muka, rambut, kaki kanan, kaki kiri, belah mana ya nu teh ieu na ye pas di dieuna, pas dina naon? Di dieu we nya ye. Ka dieuna mah pasti kana bisa diusap caian heula ye. Pengganti ieu tayamum deui. Gitu ya. Tayamum deui. Pengganti yang kaki yang dipegang. Wudu heula cai. Ya. Setelah itu tayamum. Selalu. Nah, kebiasaan orang karena disebutkan cenah tayamum we geus da teu bisa wudu. Nah, abot tayamum teh beut dikabehkeun. Da eta mah sok beda jeung kieu. Lamun eta jelema ungkap ingking ka cai, matak menyebabkan anggota tubuhnya itu sakit ya. Lamun ungkap ingking ka cai, akhirnya cek dokter geus tayamum. Beda eta mah tayamum kabeh. Lamun ieu urang menonton bola bisa, musuh bisa, ngaleungeun maka digandong gitu nya lantaran pateuh teh ya. Hayo wuduna tayamum. Hayo rek salat tayamum. Ulah. Ya, tayamum pengganti anggota tubuh yang terluka saja. Karena jadi gampang kan ulah diremehkeun, ulah dianggap remeh ya, gampang. Atuh kupan cenah ripuh wuduna anu henteu ripuh henteu ya. Meser yang tayamumna kur 60.000 sabok teh ya. Nah, lamun tadinya candi jelaskeun. Sasendok awurkeun weh di dieu teh dina kertas buram atau dina kertas APS teh ya. Sasendok teh ya. Pan beres pek tayamum. Memang patokanna harus sasendok. Teu kudu ieu mah setengah sendok kita naon. Ya. Pokoknya mah kieu we. Ini tangan kita dengan cara tangannya bersih, kita meratakan tangan teh. Supaya bisa apa? Supaya tangan bisa ini. Ari bagusna mah make double folio nya ngara gede, komo tangan orang mungkin gede nya. Nah, gitu kan? Ya. Geus beres nih. Ieu bukan mustamal. Tutupkeun deui we. Bawa deui. Ya lamun urang make mobil simpan dina jok mobil. Gitu aja. Ya? Masih bisa dipakai. Selama masih ada debuan, selama masih ada tanahan, mungkin untuk 1000 orang lagi untuk
1000 tahun lagi lamun umur masih kada hilang masih kada bisa dipakai. Ya. Dan tinggal apitna we. Wah, komo lamun misalkeun aya macet turun, lamun turun sieun aya begal. Ya daripada engke ngabahayakeun nah geus tayamum di dinya. Berarti anu ieu mustama anu geus ieu. Di mana? Anu di dieu mah henteu, anu di dieu ditaburkeun. Sebetulnya mah itu enggak. Ya. Yang udah di sini. Nah, yang udah di sini, yang udah dipakai. Karena itu kan belum dipakai. Karena ini mah diginiin, ya ditaburin biar apa? Biar tidak terlalu banyak yang ada di sini. Gitu ya. Yang ini sebetulnya makanya kalau dina praktek Buya Yahya mah prakteknya gitu tah. Di dia. Tapi lamun pami guru abdi mah prakteknya di dia untuk hati-hati saja. Karena ini tidak mustamal. Ya, tidak mustamal. Yang utama mah yang sudah di sini. Ya, apakah jatuh ataupun tidak jatuh? Yang jatuh mustamal, yang tidak jatuh masih di sini juga tetap mustakmal, gitu ya. Secara keseluruhan, seluruhnya sudah dijelaskan apa yang menjadi bagian yang ada di dalam kitab tadi, ya. Masalah niat sudah disebutkan, niatnya ketika memindahkan tanah ke muka juga sudah disebutkan, ya. Nah, niat harus ada keterangan istibahah. Cukup niat tayamumku nawaitu tayamuman lillahi ta'ala cukup, itu bisa ya. Atau nawaitu tayamuman li rafil hadasil asghari li rafil hadasil akbari itu bisa. Kudu nawaitu tayamuman istibahati fardhu shalah lillahi ta'ala. Lamun rek ngalaksanakeun salat fardu, nawaitu tayamuman li qiraatil Qur'an, lamun rek maca Qur'an gitu nya. Kartos gampangnya gampang insya Allah wallahu a'lam. Ya Rabbana wa annana asrafna asrafna fatub alaina taubatan likulli awba wasurrana awrati wa amini rahati wa fili walidina rabbi wa maulidina wa ali wa ibani wa sairil khinani wa nubini ma'aba ajiratina sumba wa muslimina ajma'ana mina rabbi asma ana wajudan manna abikisabim minna bil mustafa rasuli alami kulli sunni sallallahu wa sallam rabbi alaihi ajal habi wa alihi wa sahbihi aidadat tasisubi walhamdulillahi billahi wa talahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.